senang we akang lah. Lain jika nu senang-senang dak kitu kuduna di dunia. Lain ngan ngengklak e akang jika meunang kabungan. Sabab ari bibit-bibit panyakit teh tina kabingung mimitina. Ya tina kapusing, kabingung. Tina kapusing. Karuwat. Heh? Karuwat jadi stres. Aye kieu mah bebas pan lah. Urang mah bebaskeun Gus. Perihkeun urang mah jiga batu. Pendek sok sedih wungkul. Sedihna naon ka? Aye sedih teh heueuh si lain gogonyakan bieu. Sok ditapakuran ku dewek. Engke meumeureun sarerea teh engkak-engkakan di neraka jahanam. Atuh kumaha amal-amalan e meureun eta mah ka? Heh? Kumaha amal-amalan? Alah. Teu mungkin panayagan ka sawarga. Majarkeun petugas panayagan ka sorga. Sebab ibadahna teh gede, itu Bang Sri. Duh, mun di aku majarkeun teh ibadah gede jadi panayagan. Teu dibayar mah ngamek ke tetep deuleuh. Heeh. Ya, kieu. Itu kitu teh mah tapi ribuan jelema nu dibungahkeun ku urang-urang pan ibadah teh. Eh, nasib jelema mah teh kitu deuleuh. Ngalah duit teh sarua ibadah da marabana anak pamajikan. Heeh. Bener. Ya, kita di akhirat mah dele datang tukang goong. Cing, kumaha? Sup ka akhirat. Naonnya di dunia na tukang goong. Silahkan ke neraka. Jebur. Deh, sia. Yo. Ya saya tukang kenang. Berlin. Neraka. Ngalut ke neraka. Sok sia. Tukang rebab. Wah, komo tukang rebab mah saja bari dipencit heula teh. Neraka na ge neraka wel. Neraka ratna. Sia. Ieu cucu-cucu Sinen. Saya Sinen. Tah eta mah samemeh di kanarakakeun teh di istri ka heula tonggongna. Matak hayang boga pamajikan ka Sinen. Matak matak teu sudi boga jeung Sinen. Saya ye tukang gamang dicacag heula awakna teh. Hey. Gus ke neraka. Keur mah goreng patut di dunya. Saya di bendok gini-gini ngaji burung. Dalang, Pak Dalang, ya silahkan ke sawarga. Pak Dalang. Jadi lamun aing paeh teh sia teh moal innalillahi ka aing teh. Innalillahi mah innalillahi. Pak, ari ka sawarga mah Kang mah pasti, Kang. Ngan gila seuleuh. Heuh, samarukna meureun nya kitu, meureun nya. Oh, samarukna. Samarukna padahal di hadapan Allah mah rekep dengdeng papak saru. Sarua. Teu cacah, teu menak, teu pangkat, teu kuring, teu pamingpin, teu rayat, salah mah ka neraka we. Digabruskeun eh ka neraka. Digabruskeun eh ka neraka. Teu pilih bulu di ditu. Teu pilih bulu. Nu matak deuleuh rekep dengdeng papak saru. Sarua. Contohna urang ti dia init ka Mekah geura pek tanyakeun ka nu geus ka Mekah. Aku mah di Mekah. Heh? Aku mah di Mekah, Kang. Di Mekah mah deuleuh teu cacah, teu menak, teu pangkat, teu kuring, teu pamingpin, teu rayat. Ini teh kana ka tanah suci kabeh kudu bajuna teh baju ihram kitu we sarua baju ihram baju bodas. Sarua. Nanakeun naon? Sarua jelema teh. Oh, rata di ditu. Nya. Nya. Tah di dieu urang pek sajajarkeun jeung nu kitu jeung nu kieu ge da sarua sasama hirup. Hormateun nya kan bener. Sarua ka nu kitu ka nu kieu ge deuleuh. Nya. Nu goreng patut, nu kasep, sahanapeun, saluhureun, nu beunghar, nu miskin, pejabat kabeh lain hinaeun tapi hormatkeun wungkul sarua. Bener. Nu bodo nu pinter oge. Nu goreng nu kasep ge nya kan. Heeh. Tapi heeh bener bah. Nya. Tadi da leubah dieu dek ngabejaan ka si lain bisi. Bisi balik urang ti dieu ayeuna hos para rae. Ah mudah-mudahan ulah ulah makan. Bisi kana loba uruseun. Da aing milik jelema mah teu bisa eta da pangeran nu ngatur. Nya. Kan ulah ngaleutikan ulah.
kamari tukang beca, bukan nyata milik jelema ya. Kumaha tukang beca gitu? Milik jelema mada kitu teh disangka-sangka nanti. Oh, ada. Nggak beca we, ini subuh datang poek. Datang poek, ini tisu datang mati. Gedute di kota teh nggak beca usaha, ah paling lo bawa ke 8,000 menang duit nanti. Paling gede 12,5. Nah, eta mada heueuh milik jelema teh disangkanya. Oh, tukang eta memureun mawa duit 8,000 ka imah. Dibulikeun heula kana pinang tongkol. Beuli jengkol 3000. Deur dalalahar ngarariung si anak-anak. Ngariung nya. Heeh, nikmat teh. Tah milik jelema mah nepi ka kitu. Isuk-isuk nyaring ini teh ngabeca. Pamajikanana nima. Ngamanian anakna. Heeh, aya kitu. Nyeuseuh deui, tah milik jelema mah nepi ka kitu deuleuh. Naon? Nah, untuk kakak kan yosin tidak milik. Bukan milik pegawai bang. Usia. Usia. Aing mau nanyakan milik jelema. Gitu. Sugan tuh menang naon ya miliknya. Ulalala wora dulu. Menang miliknya perubah mana kita. Menangkan nikmatan. Menangkan nikmatan tina ladang beca. Jadi dibandingkeun nikmatna kitu. Nu dimaksud ku dekna nikmatna. Jeung nu balaleungar. Kadang-kadang ha? Tina ladang kesang sorangan mah. Heuh, matak ladang kesang sorangan anu halal. Nya, nikmat we Kang. Nikmat teh. Jeung jengkol mulai nu ngaganggu. Heeh. Menang sorangan mah. Jeng jengkol oge ngeureuh. Dan ka dewe cing inget deuleuh. Naon Kang? Heh? Eh naon inget teh? Lamun urang meunang panghasilan 1 juta. Ya naon kitu? 2,5% teteh hak fakir miskin. Oh. Geuwat bagikeun. Abdi ge kitu Kang mun ladangna beuh teh. Heh? Ladangna beuh abdi pan bulan Agustus teh meunang 500,000 nya. Heeh. Sesa naon-saon. Nah abdi mah sok dijakatkeun, sok dibikeun ka di beuteung. Alus, alus. Nah jadi alus lain yang dewek teh euy. Pasaran rea, ieu iya mah potong royong usaha we. Doakeun we teh cing balaleunghar panayaga teh nya. Amin. Mudah-mudahan we. Amin Kang. Utama jebrag teh, amin. Utama nu masih jebrag sok pada nyumbang ka nya. Minang teuing nyumbangna Kang. Naon? Minang teuing nyumbangna. Sing ah, nek ngiga. Ah sok ae rek hiburan. Heh. Hiburan Kang, kaweuh. Kaweuh. Ibing. Heh. Rek ibing Kang naon? Ah moal aing ngiga mah. Ah naon atuh kaweuh teh? Gandeng hayang gandengkeun lagu we nu ngeuna. Waduh. Cepot. Eh. Saeun. Naon teh teh? Ah, ulah kaget euy. Loba gangguan pisan. Eh. Gaya Dorna dulu. Ulah kaget cepot. Dorna nya. Dorna Kang katinggal suan taneman tuh. Rumah sawe dewek teh euy loba jelemuan udara ratang dewek teh. Oh, ada leungeun nu ngirim mah. Jadi paranormal. Akang teh. Heeh. Ah, ge marek nanyakeun abdi ge Akang. Jadi paranormal dewek teh. Naon tah? Alih profesi kamari we, kamari. Kumaha kamari Kang? Aya jelemuan nu datang deuleuh. Heeh, naroskeun naon? Nya. Naroskeun naon ka Akang? Nanyakeun pamajikanna teh reuneuh. Nya. Nanyakeun ka dewek cenah mama, ka dewek teh disebutna teh mama. Mama. Kinten-kintenna cenah anak abdi teh istri pamegeut, cek dewek teh lamun teu lalaki awewe. Gitu. Halus. Heeh. Nyata cenah ieu teh bakal selamat lahirna cenah teh insyaallah. Nanyakeun milik urang mah. Cek Akang teh. Gitu. Ai burusu teh karuron deuleuh. Karuron. Heeh. Eta awewe lalaki. Anakna teuing da hancur. Teuing awewe teuing lalaki. Nya, tuluy anu udara ratang deui ka dewek. Naroskeun naon deui tah? Naon Rana teh mah hayang boga salaki. Allah. Nya, kudek teh dibere menyan di bahanan cai. Ya, kumaha tah? Isuk-isukna paeh kabejakeun euy. Heeh. Eh dah siap umur sampai gitu eh umurna mana? Ini salah mikun cai. Aduh. Eh nyata mulai salah mikun cai. Buat yang lebih kena ke karbit. Alah. Ulah kaget pot.
Ya, didengek cuy, beri lagi lah. Cek nenek haon. Sebut, ulah kaki sebut. Buah-buah nu ngirim, Kang. Tampi lah ke itu. Oh, weh, lain banyol gini itu. Dorna dulu. Dorna itu gini ngasuran. Nah, ayahku kebeneran. Kaget euy. Luh. Gini ieu teh juragan kasepuhan sing ti sokalima. Heeh. Sumaha aturan rawuh nu. Hak syukur-syukur euy. Sae sling. Sae lah. Bejana cenah indung sling teh geulis euy. Pasti da awewe. Ai eta heueuh teteh bogohun ka bapa sling teh. Saha si tiragen teh? Teh wadi guna-guna. Wali guna-guna mah. Datu mungkin ditempo rupana si Semar goreng dodonges. Bari jeung sutirage teh teteh anak raja. Yumuh da anak sapi memadaikeun bung bapa ge. Ha ye tak ku kituna. Eta di bapa wae es ku bapa maneh kira-kira nanah tara ngajerit eta penting. Tara kali kata. Teh nguping ulah. Biasa wes. Kalau ngehep-hep kan. Oh. Ha teu naon? Henteu. Biasa-biasa. Biasa-biasa wes. Biasa-biasa saja. Ai soal pelet mah percaya ka si Semar teh. Ai urusan ngaguna-guna mah mo. Nanti percaya soal kaayaan. Pelet ka jurusan seni tari atuh. Iuk syah. Mana wite tebih keneh atuh. Nah. Naon sia ngah ka ieu deui? Ninggal anu nembe sia. Tong disangsareukeun aing balik ngabodor bari nage. Syuhuhun eta ge. Kami na mina teuing. Lain kaisinan ge kan. Alah. Cageur mane bot. Cageur. Sae dina waktu sina mah sih. Ka mana bapa mane? Aya sing paling tongoh di rompok paling ditu sih. Heuh. Ulah ka mana karep wae mane ngomong teh. Nah kitu naon? Ngakibatkeun kajadian di negara Astina. Aya teh sakacumplang sakacampleng sih mah. Iya. Heuh. Sagala dikecapkeun ge. Jangan oi. Saya lah wilujeng siumping juragan Citrayuda. Hah? Nuhun oi. Wilujeng siumping. Hah, nuhun. Si Semar kemana? Aya paling ditu sih. Si Dawala. Aya si Gareng. Aya. Nuhun, si Dorna. Ai. Kau nak karep itu? Kita nampunya nak. Ulah kau mana karep mana ngomong tu? Jila kau kisah naya aja.
sasangat-sangat leuweung walawi sangat di mata sungut. Naha naon itu? Kelanan, tayin mah kajaritana. Hah? Sae. Ngakibatkeun lieur ka sarerea aya. Wah, tina perkawis naon? Tina soal naon teh taun salapan-salapan teh? Tanggal salapan teh. Pansia cenah nu ngaluarkeunana. Oh, eta sih. Di peta pertanggungan jawabna. Bejanar kiamat buru aing nyumput tadi kamar. Tengun aing. Mangga lingi heula lingi heula lingi. Don, lingi heula. Ulah sok kitu ngomong jeung karep-karep. Waduh. Wah, ngaleceh gue tuh. Muka pasar ada reueuh. Toko-toko ditutup. Ya, supir angkot teu jaralan. Supir angkot teu jaralan mobilna. Ya, pagawe mogok kerja. Pagawe mararogok. Wah, rupa-rupa kajadian. Nya ana ditalaah. Cenah ieu teh datangna teh ti tumaritis aya beja kitu-kitu-kitu-kitu-kitu. Olah. Aya beja kieu-kieu-kieu. Ya. Nya, nya. Teraskeun, teraskeun. Loba nu mogok kerja ye. Alah tadi kejadian teh. Tuh tinggal di duk. Kumaha ye teh atuh deui? Kitu ite. Nu sae sae. Sakitunya. Sae mangga linggih. Heuk nuhun nuhun. Mulai cucung, lain cucung nggak sih? Aduh, ampun. Biasanya dihargaan, kamu dibebasin. Lebih kak, tuh dihargaan, aing ini. Bebas, bebas. Abang bebas. Lebih kak tadi aja. Cing, siapa yang suatang me? Lebih kak tadi aja, no. Aja, aing teh. Gua de garelo lemahnya. Kata bang sarung sandana di pelat di parapatan patapang paci siti daya yena. Hate batu sesebelatan dina gawe api omah bang dina gawe babarengan. Komomun silih herengan teh tintis nonimbulkeun pacengkadan. Komomun silih herengan nonimbulkeun pacengkadan nonimbulkeun tentang
nginang-nginang ruat bala-bala. Dang yang tur nanginang ruat Balajaya, Balajaya, Balajaya. Dewek serangan usiri je. Dang yang durna bala-bala jenis. Kia pot. Bisi maneh teu apal kaula datang ka dieu teh aya hal-hal anu baris di tepi. Nya eta ngeunaan kajadian di nagara Astina anu eta jelema-jelema teh sabab meunang bejati paranormal anu datangna ti Astra Jingga. Cenah mah tanggal salapan, jam salapan, bulan salapan, tahun 1888 teh bakal aya kejadian. Ari tanggapan jelema rupa-rupa aya nu rek nyebutkeun kiamat. Kiamat ieu dunya tereh tutu. Nya eta tere ancur takuh kituna loba jelema anu mogok gawe rupa-rupa kajadian ku kituna wayahna dina waktu ayeuna maneh kudu tanggung jawab kana rupa aya kajadian. Loba jelema anu ka pasar teu init kalayan di pasar nage tararuntu pagawe-pagawe anu di kota baralik mudik. Nyaeta kulantaran hayang paeh jeung kulawargana. Dina waktu paeh teh ulah nepi ka pajauh jeung pamajikan jeung anak. Kuki itu mah ulah lalawara ieu kajadian teh kudu ditanggung jawab kumane. Tanggung jawab kalah di keprokan kolot udah genahun takut gitu nabusi maneh teh apal Asa Jingga wayahna maneh kudu tanggung jawab dina waktu aya. Boboah ieu jelema ieu nya we aya kejadian geuning teu salapan-salapan ieu bener akang teu salah ampun. Kumaha dina waktu ayeuna karugian di nagara Astina? Ya, minta pertanggungan jawab investor asing ayeuna teu wani nanemkeun modal di nagara Astina sabab de kiamat. Kasieunan bro. Kiamat kan sa Astina wungkul. IMF duit inyeuman ayeuna diangay-angay duitna can sok can kaluar keneh. Da sieun kiamat. Sagala rupa urusan di nagara teu angeus-angeus. Teu angeus kabuntut. Dasieun kiamat. Ngabuntut bangkong ge kabeh ge moal. Kasieunan. Kumaha ieu teh maneh teh ngaluarkeun caritaan teh? Nya. Pega santer kitu nya. Nepi kapak beledug. Ulah. Ngarugikeun sararea teh moal. Jawab Asa Jingga. Duh. Kadieu jalanna kadieu tah. Jadi ka hareup atuh sia teh. Tah kadinya. Teu mikir sia. Nanaonan kitu petang. Kudu tanggung jawab deuleuh jadi paranormal teh kudu heuh. Kudu sidik ku buktina ku waspada ku nyatana. Ngaruksak perekonomian deuleuh teh di nagara Astina. Teuing lamun. Heh. Teuing lamun. Iya ya naon.
Duh. Hayang kieu mah euy. Rasa kayak itu teras teh. Lain tuluy kapan, Bos? Tapi suka terek ngambek kayak gini. Lain nulak cangkeng. Nulak cangkeng teh suka terek ngambek. Kalau hararampang urang mah. Sok jawab. Kumaha pertanggung jawab mane? Dek, kumaha enak? Wayahna mane kudu tanggung jawab. Sabab cenah ieu ceuk paranormal deui bisa pulih deui kajadian politik ekonomi jeung hukum di nagara astina stabil maneh kudu dipaehan. Rupa-rupa lain rupa-rupa Kang manusia. Aduh. Salieur. Ha ieu urusan di nagara astina lebih ka angeus-angeus. Dek angeus kumaha atuh urusan di nagara astina da anu diparikssana bangsat nu mariksana bangsat geura pek pikir. Mau beres-beres itu. Nah, ketik bangsat. Nah, sugan. Eta. Ah, di rumah saya mama. Di rumah saya sok cocorokot. Anjing tepat rektor di Universitas Jajar Sokalima. Ha? Sing ulah diduitkeun teuing ka barudak mahasiswa aja cu. Ya. Negara teh ngabutuhkeun sumber daya manusia yang berkualitas. Berkualitas betul. Tadi dia perlu kebijaksanaan urang kumaha carana? Make ieu sia kudu pake. Dah. Make rasio atuh. Ieu mah ngaku-ngaku wiku nyarita di lukaliku sangkan ku batur digugu padahal kan tukang tipu ente. Ngaku-ngaku resi nyarita di ulali. Sangkan kubatur dipuji, guntang gantung make dasi, turun mersi, unggah mersi, bari padahal sia teh tukang korupsi. Hek. Make pakaian haji. Ngaku-ngaku panita nyarita di reka-reka, sangkan batur percaya bari padahal pan ciri tukang baso. Nah sia teh mun teu lempang teh ngomong teh. Geuleuh teh aing mah. Teu lurus. Gerepek, lamun eureunan mah gerepek teu baraleg. Buru-buru areling. Di negara astina teh ti mimiti raja nepi ka heuh kabeh we pokona ka bawahan-bawahanana grepek. Hartina teh alus katungtungnakeun anjeun cing apa arti reformasi itu apa? Loh. Apa artinya? Re itu kan kembali. Formasi kepada asa. Tiba heula alim ulama kiai ngabejaan coba kembalilah kepada fitrahnya manusia. Apa fitrah manusia itu? Naon? Heh eta nu salapan tadi. Tanggal salapan, jam salapan, bulan salapan, 1888. Heeh, pek baca. Nu salapan teh naon? Ay Quran sabaraha ayat? 6600, 60, 60 ayat. Genepna sabariji aya opat, opat kali genep, dua opat, sabaraju dari Quran, 30, 30 jeung dua opat, 5 opat, aya 5 jeung opat, salapan tuh, salapan kene. Coba gerak berhalik kita kada kitab, kada skenario dari Allah. Allah Maha Sutradara. Coba kembali kadinya. Baralik deui kana baralik deui kana fitrohna jeung naon ari fitroh manusia. Ti ditukna fitroh manusia teh sidik tablaik amanah patona. Nafsuna mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah. Kadieuna kumaha? Nyaahan deudeuhan ulasan asihan jujur daek nulung kana butuh daek nalang kana susah ngajahit kana titeuleum ngahudangkeun kana labuh mere kana daek nyaangan kana poekeun nganteur kana sieun. Itu hak manusia. Cing era ku tangka cau. Tangka cau, gebog cau, daun cau, akar cau, bodogol cau, buah cau, rasa nage rasa cau. Nah ari anjeun jelema, panon jelema ceuli, jelema leungeun, jelema suku, jelema ari hate iblis kada demes ceuling teh. Hah? Urang ajar sia ngahina ka bapa aing. Kakara ngarti eta.
kalau kita tadi hina teh kakarang ngarti. Oh, kalau tidak jaleh teh mah. Kakarangan denge, kakarang ngarti kalau dihina teh nyebut kurang ajar ayeuna. Ditungguan kita tadi teu bejaan ku aing teh aing teh hayang ngadengekeun nepi ka mana IQ sia. Aduh punten euy amat tidak. Ari geus bencanur kakara eling. Podaran jelema mah kieu. Eling ama urang podaran. Hayo kurang ajar. Dipaehan sia kuy. Tuh, komo bari kitu. Bari rek hianat ya, Kang. Ujug-ujug rek dipaehan teu puguh-puguh. Ka mana karep sia teh ngomongna? Wajar rek kan darayat geuleuh. Wajar rek mah sabab sapinuhna kedaulatan teh di tangan rakyat. Bener. Wajar eh? Ngomong-ngomong wae mah tuh. Nah, ngomong-ngomong wae mah da moal bejadunya teh ye. Tapi dilebah dieu panghinaan sia. Saha nu datang ka dieu? Nyai, nah atuh da ente nu datang ka dieu. Yang hayang dihina deui. Teu rapek, berarti hayang dihina meureun. Dipaehan sia. Ah, tong ngarepotkeun da teu dipaehan ku ente bakal paeh deung mah. Kurang ajar. Tah lamun dewek kurang ajar sok pangajarkeun. Teu sulit teuing digaji moal. Kitu nya Kang. Nah, itu sudi mah. Sia teh lauk buruk milu mijah deuleuh. Nya seuleuhng keneh lauk buruk milu mijah atuh bakal hirup kabeh jeung tibatan lauk mijah milu buruk rebek da hancur sarerea ge teu bisa malik-malikeun heuh da tutung teu dibalikeun mah ih beuki pika hiji deuneuh teh si eta tah cing sok sia dor jadi jeung aing lah wah Wong alah rasa
Ah, alas dipuji-puji. Dah gelut mah Citra Yuda. Citra Yuda gelut mah. Tarang ngejati pakalangan ti mah lagi dola. Cuman, dola, naon, naon dola. Can pernah pacuna. Naon itu ujung-ujung ngaributkan dan naon. Si Sepo cerita kena kiamat. Nah tu percaya teuing dan dinarukun iman oge eueuh kudu percaya ka Cepot. Si lain naon nu balegung? Sok modar sia. Tegara, tega pati sok. Ieu euy. Ah sia. Aing mah tarakapi heula deungeun ulah. Hiji kosong percaya. 2-0 dola. 2-0. Iya, 4-0. 4-0 dola. Hayo, 5-0. Punahnya ku hiji ge. Teu bisa, teu bisa. Punah, acan. Loba mana 5 jeung hiji? Ya loba 7. Heuy, loba nama. Loba 7 ngan ieu mah, loba mana 5 jeung hiji. Sia mah hiji ka aing neungeul aing mah 5. Berarti hutang 4 deui. Hayo, sia. 5 hiji lawan sanajan mana pintar katengger bisa katana pun. Jadi mah aing mah moal ngejat teu leuh. Moal deuk ngejat satu jam biasa ogé leuh. Hayang nyaho sanajan mana anak Semar dilatih ku Sigrat Kaca bae. Jadi aing mah ngejat. Sok moal ngejat satu jam biasa ogé aing. Mundur sasiku ngejat satu ya moh bisa usih kayo aing wah turunan Kurawa moh make je ngejat segala ha hoet ya sieuneun euy sieuneun euy ah sia Citra Yuda teh ti moh heula oge tara kapiheulaan deuleu ha iraha aing eleh gelut alak tara ku batur mamun ku aing siapa Allah naon si oeh Allah ngadon pipilun kena urusan batur naon si teh lain pipilun kena urusan batur aing kewajiban di dia sebagai masyarakat tumaritis wajar aya masyarakat teh kadatangan tamu anu rek resakeun matak si lain mah jeung dewek ribut aduh eta si goblok gelos ya beledang deui beledang deui salah ku naon sia di dieu saeutikna kuring teh di tumaritis teh dijieun kokolot lemur oh jadi KPU bisa jadi disebut gitu oke okay. Teng KPU, teng KBSU. Ayana? KPU teh naon cing? KPU. Heuh jauh sih singkatanana. Ya, naon cek dirinya? Singkatanana artinya naon cing? KPU. Heuh. Kepala Pangkalan Udara. Oh, benar, benar. Benar. Pintar si lain. Oh, sih sih apa? Oh, benar. Apa? Jadi sih teh kokolot di dieu. Kokolot di dieu. Ayeuna urusanana eta jeung dewek naon? Ka dieu. Jeng si lain datang nak katumaritis ngaresahkan ribut jeng Kang Cepot naon gitu tina soal naon tina soal salapan puluh salapan jam salapan bulan salapan eta lu dipersoal sudah bakal aya kejadian si Cepot tunggal warga nana tanggal salapan bulan salapan tahun salapan puluh salapan bakal aya kejadian naon Cekang Cepot. Cekang Cepot. Nanyakeun bareng Kang Cepot teh. Heeh, bareng. Heh, naha tuh ku sirai diartikeun bakal aya naon? Itu mah nanyakeun bakal aya naon kitu. Dara aing ku sirai naon atuh diartikeunana? Asuhan dari kiamat. Salah. Bet boro-boro datang ti jelema eta mah rahasia pangeran, rahasia Gusti Allah kiamat mah. Aya ayeuna di nagara sirai aya kajadian naon? Loba euy kajadian teh. Nunjuk rasa, nunjuk rasa, korupsi, korupsi, wah ekonomi teu stabil, ekonomi politik teu stabil, hukum mah komo ulah nyalahkeun Kang Cepot atuh
kudu nyalahkan mah di itu we dalam pimpinan di Astina. Nah wak aja nyalahkan Kakang Cepot. Tuh enggak ingin ngejok iu, nyok hanya ke dia we. Kenapa pikir? Tengar tina ingin ke... Lain urusan negara negara Astina dengan negara Amarta. Apaan itu maritisme? Kapawa ke negara Amarta. Eta mah di itu we pimpinan si lain berhenti arecel. Oh si eta beledak duit kai ngomong. Nunggu. Biwir kana pipi kemu padul ieu da beungeut aing. Aduh saha ngarasia aa oh aa teh ieu sia ku aing nyaho panayangan pasep aing nyaho dipecat sia. Saha nu rek wani mecat saya aa moal aya nu wanieun tah. Komo kuring aya rengkolna di dia teh sebagai DPT. Naon DPT teh? Dewan Perwakilan teh eling. Aduh. Tong janji meledak wae deungeuh teh siling. Urusan dewek jeung si Sepo siling mah aja dogel lalajo we, takolana peking. Lain kitu urusan siling jeung urusan Cepot. Dewek ge kasangkut da di dia teh masyarakatna. Amun nya urusan siling urusan di negara siling. Oke jeung jor-jor ka dieu. Sok rek naon? Ya, lamun si lain dek pipiluan kana urusan nu kieu fisik, kudu loba pangabisa seutingna. Si lain mah teu percaya mun ka deweknya. Kudu loba pangabisa tak ngomong kitu teh kudu da teh si lain tadi teh. Keun bae sarua wae. Kaciri mata teu saruanya. Sarua, sarua wae. Dah, da deweke ka si lain teu percaya si lain tukang ribut. Nah, makanya kita percaya bukti nangkring datang dari kemah kadir. Ah, ayo datang nama ngandir dah gerakan kaciri. Gerakan kaciri kumaha? Ari gerakan juga engkang-engkang man. Eta teh lain ahli usik. Eh, terus terang gue dari kemah tegapak. Waduh si Eta meledak-meledak-meledak-meledak. Tah! Ari si lain bisa gitu gelut. Si lain menganggap nak kecil wae ke dari kemah entek. Hayang. Hayang dibuktikan. Jelema gerik itu mah jauh karena bisa usik. Ya, lamun dek saling hareupan jeung Citra Yuda saeutik gedena kudu bisa karate. Karate? Ji. Bisa. Kudu bisa tinju? Bisa. Bisa judo? Bisa. Bisa ngabeca? Bisa. Tuning eta. Cing, bisa saling hayo silat. Hayang dibuktikeun. Buktikeun aing deuleuh. Hayang dinyatakeun. Cing. Tuh, tingali. Temongkeun pangarti si Arimun aing. Anu kieu mah kudu ditemongkeun pangarti teh tah. Belenggu aing ge becus nu kitu batut-batu cing ayo sia nu matak geus balik urusan aing jeung si Cepot tong pipiluan sia balik pek ajar sia hei Cepot teruskeun gelut jeung aing. Hutang pati di barpat ya hutang wirang di bahirang. Hayang ya aing ngono leuh. Siap. Dikieu ku aing. Siap urang. Aya naon ieu teh aya naon raribut ki jeung jelema? Hay hay aja babalak si lain. Aduh nepi ka kitu-kituna. Eueuh pisan anu diandalkeunana jelema jeung kaing. Si Aswatama Namrud Citra Yuda teu sangka di dieu aya jin kafir geuning nya. Lain meni sagede kitu jin kafir teh deuleuh. Jeung eta kelekna nepi ka aduh pengarna luar biasa. Nyaan eta mah. Oh boro-boro teh si lain kewek kedah bae. Ampun Gusti nu Agung. Aswatama ulun hayu balik ke bahaya pamirsa anu mulia panayangan anu dipihormat ku simkuring buka gawe pangenangan keun Mang Dek balik omangga nya ampun demi kakieun ai. Hey,
batas menimpang. Naon teteh barudak teh cenah cu? Ah nya kitu we peter kasumpingan tamu. Oh eta mah hampura we meureun dalah barudak mana puguh saomong-omongna. Ya cu, sakat cumplak sakat sampai. Luhur saur bahe carek nama ngaran-ngaran si Astra Jingga atuh da kitu profesi. Kitu kulahan hampura. Munggah-munggah we tina gogonyakan anak ulah jadi ejekan anggur cing jadi ajakan. Sumohon. Demi ngahijina antara kesatuan jeung persatuan bangsa di negara hayu urang kokohkeun ku urang sarerea nya cu. Sae. Urang salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun ajen bangsa di negara teh kudu kumaha. Bakal dituntut konsekuensi urang selaku warga negara wawasan kebangsaan anak nepi ka perbahuan. Yuk, urang gawe rancage babarengan ngurus negara ngatur. Sareng sajabina urang percayakeun ka wakil-wakil urang bari dirojong ku urang sarerea. Omang. Jejak. Leres. Kade kitu Kakang Sulejang. Pamit ka sapi kubang cipangan ka dalinguka kana te pokok sono iwal doa kumare simdang laya parapatan cisaran tenambur buku samudaya kalapatan hapunten anu kasukur cikurai gunung cikurai tempat niis mojang Apa dekat